Gara-gara sebotol minuman di jalan sampoyongan. Tambah lagi, tambah lagi, sebotol lagi. Ayo dong bang bergoyang, biar saya temani. Makin asik sawerannya. Sebotol lagi. Hey, kitu we pagawean teh Aeka. Kaambe bro. Kaambe bau naon euy? Bau sungut. Eh goblok. Teu ngahargaan merek inuman aing. Deuleu atuh moal meunang cetiau meulina ge. Aing hanas nginum bebeakan sugan aing Pak Anwar nanggap dangdut anjing teh. Aya pek teh nanggap wayang golek. Goblok aing geus siap deuk nyanyi. Aing geus cita-cita ku aing di Pak Anwar teu mere lagu ka aing diributkeun ku aing. Kan kitu we pagawean teh. Demi Allah sok ieu wayang lamun teu bubar jam 12 ku aing dituar panggungna. Naon anjing lalajo wayang jiga nu gelo anjing. Dangdut. Ayeuna mah opo ora eman Sulaiman. Eta lagu nu ngeunah mah anjing. Lagu oplosan. Sorry, sorry, sorry Pak Anwar, abe mabok tapi dah kontrol demi Allah. Hey. Naon anjing kepala BRI hajat nanggap wayang teu rame anjing. Dangdut anjing goyang. Compreng digoyang. Masih ku dengar kelip bintang nun jauh di sana. Sayu ku dengar melodi cinta yang menggema. Seakan-akan ku gair lagi dropmu. Aku terlena oleh pesona alunan kopi ABC. Kopi ABC. Saruntuy 10.000. Ceuri anjing gak modal aing teh. Ih, rada gelo sia mah. Lampiaskeun hayang dangdut. Aing hayang dangdut teu ngeunah tuh da. Bieu teh ku aing didengekeun penerima undangan teh. Wilujeng sumping cenah kauleman ti wetan, ti kidul, ti selatan, ti kaler. Sok anu teu acan ka Parasman, ka Parasman heula. Enggal cenah kauleman kade bapak hajatna patuker jeung drum aspal. Cek MC kitu aing nebayangan teh dangdut anjing di panggung teh. Barang serog ka dieu anjing wayang. Ah anjing aing hanas geus mabok. Aing geus play anjing. Geus tarik aing geus beak 3 botol. Beak ku sorangan. Beak ku sorangan 3 botol teh. Anu sabotol peupeus. Sabotol deui aya nu menta. Sabotol deui poho nyimpen. Aing mabok sote neang nu poho nyimpen. Lieur. Lain teu sieun polisi sia teh. Teu sieun tentara. Polisi mana nu rek newak aing? Tentara mana nu rek newak aing? Polisi neuleuh aing mabok lain ambek kalah seuri. Naha? Sabab batur mana botolna tulisanna alkohol, deuleu ku sia nu aing itu alpuket. Oh, paingan atuh teu ditewak. Ai sia teh mabok teh ku alpuket lain goblok. Kunaon sia teh mabok atuh? Aing teh mabok teh gampang we, aing ti Jatimulya boga duit goceng, numpak ojek yang hareup ka tukang pas turun teh lieur. Mabok di jalan. Ubah. Ngadangdut ah, ngadangdut ah. Ah, sok atuh lah. Demi Allah dua lagu euy. Mun hayang aman teh anjing. Mun hayang aman. Ieu daerah aing. Aing preman compreng goblok. Dua lagu, dua lagu. Kedai wayang mah anjing lah. Dua lagu wae dangdut heula lah. Dua lagu mawa penyanyina teu? Aduh anjing. Teu mawa penyanyina. Tukang baso taekeun anjing. Aduh anjing goblok lah. Aing nyanyi dangdut aing ah. Lah aing teh bisa dangdut euy soalna bisi galing buuk. Naon apa ora emen Sulaiman naon anjing nu kararitu naon atuh sok ayo nu kararitu aing mah laguna lagu barat. Oh, rada gaul. My hot. Ari hartina naon my hot? Belegug. Ari wawuh jeung pahajat ya mah jeung pejabat BRI teu apal my hot acan. Sia mah ka BRI ge nginjem mungkul mayar mumul anjing. My hot. Ari my teh saya, ari hot teh lamun urang numpak angkot mah hot palih payun. Mah heup atuh sia teh. My hot untuk Anda. MC-an goblok sia MC. Sok ame aya gawe ku aing. Demi Allah anjing dibayar ku aing. Sok gampang kan motong duit son naon lah. Sok goblok MC-an aing. Bejakeun aing Irwansyah gitu. Nya Irwansyah goreng patut. Kasa nyebut goreng patut ka maneh? Oh, sugan ti ka batur bae nuhun. Sieun mah nya. Aya kasieun mah. Aing MC goblok tukang halau. Ngening tadi gaya suara buta di dieu ngobrol. Heeh, we lo jag suping. Kanu parantos nyandak amplop. Hahaha. Didengekeun ku aing. Ku aing teh dijogedan di nu bala anjing tadi teh. Dijogedan ku aing teh. Anjing mah maredu ngeunaheun sorana. Sora dalang Ita Sumitra anjing demi Allah. Abang nu mau. Dewek MC-an, heueuh. Panggil aing Irwansyah. Baiklah, anjing tegas goblok. Halus. Baiklah. Baiklah, gaca goblok tuluy. Ayo we baiklah, baiklah kali-kali anjing tidak baiklah gitu. Baiklah. Para hadirin. Lain hadirin anjing hadirin. Para dahirin. Hadirin, rahidin. Ha ha di rin rin harideng hareudang. Tah eta bener. Eta bener anjing hareudang nyongkap ieu ripuh. Para hadirin yang berbahagia, bahagia anjing. Bahagia goblok. Berbahagia kita tampilkan anjing. Artis yang sudah top badak top maung. Top baledogan ku sarerea atuh modar aing. Inilah dia irungna segede jambu air. Irwansyah. Sia sia macam-macam ke aing, hayang di botol sia ku aing. Ngajak ribut sia ke aing. Aing ngenakeun eman bedog. Saha ngaran maneh eman bedog? Ah, compreng punya aing. Sawah lega dicompreng nu saha? Nu maneh nu batur anjing. Coba heeh kamalinaan deui nya. Heeh, ila Irwansyah anjing. Lagunya My Heart. My Heart. My Heart. My Heart ngapung luhur jauh di awang-awang. Laun anjing ngaganggu. Eta mah manuk sadeli belegug sia teh. Salah. Eh, anjing pusing teh si waleg atuh. Tong ngerakeun ka aing. Aing teh pan grup bajidor mamah layung ge ge ge. Ti Haniwung. Ganti laguna jadikan aku yang kedua. Jadikan aku yang kedua. Jadikan aku, jadikan yang kedua. Beber bujang-jang. Kadinya wae sia mah lagu teh. Wajar goblok da aing mah keur abok. Wajar kurang-kuring dina lagu eta ge da aing mah keur mabok. Lu anjing getek lalajo wayang anjing dangdut anjing aing. Sorry, sorry. Sorry Pak, Bu, boten Bu. Abdi mabok tapi abdi kontrol demi Allah. Kontrol abdi mah. Abong nu maboknya. Naon deui teh? Terab. Seubeuh meureun nya. Tak kieu jauh kana agama teh hirup teh. Heeh. Jauh kana pangeran teh kieu mangkaning mabok teh ceuk nagara teu meunang ceuk agama haram. Anjing tong dalil anjing ah geus lah. Heeh. Do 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 anu eling mah ku Allah ge moal diijabah. Tapi nu mabok sacidu metu saucap nyata. Menya ah. Menya teh sok sia minta naon ka Allah. Ya Allah minta motor eueuh anjing. Tapi deuleu aing ya Allah hayang utah ya Allah. Heueuh konta deuleu euy. Asal dicolok we ti korona. Nuhun ya Allah katampi utahna. Pamit ya sama enjing mah utahna disarangan ku kulkas 2 pintu ya Allah. Aduh. Nyanyi ya. Laguna Don't Let Me Down. Tapi dijaipongkeun da Subang mah terkenal akan jaipongnya. Oke bro. Oke. Juga nu ngarti bahasa Inggris. Ulah kada-kada aing mabok. Tanya aing bahasa Inggris, bisa nyante anjing. Cik bahasa Inggrisnya selamat pagi. Good morning. Benar. Selamat malam. Good night. Selamat tinggal. Goodbye. Selamat mandi. Good jubar. Asal aya good jadi aing. Bahasa Inggrisnya saminggu week, 2 minggu week week, saminggu setengah week week. Bahasa Inggrisnya jam 1 1 o'clock, jam 2 2 o'clock, jam ruksak uklak o'clock uklak o'clock uklak o'clock. Oke, don't let me down dijaipongkeun bro. Oke. Kalah lewe. Kunaon kalah mewek ai sia. Anjing jauh-jauh aing artis datang ka dieu eueuh dikeprok saurang-urang acan nyeri hate aing. Oh, hayang dikeprokan geuningan. Tepuk tangan yang meriah buat John Lennon. Geus kaleprok kabeh geus kaleprok. Lain masalah keprok anjing laguna poho deui. Ngerakeun si teh. Sok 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 sok. Don't let me down. Oke, DJ bukan euy, kade poho euy. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Nobody ever loves she love she don't want. Yes, yes, she don't. Don't let me down. Anjing paroe kieu. Paroe kumaha? Cara Paroe kieu euy. Lampu ieu teu meunang dipareuman lampu ieu. Ah, hurung. Alah. Naon? Kupluk aing murag. Ah, lain kupu-kupu jeung sirah. Jeung huluna. Di mana hulu aing? Sia mah ari kana hulu sorangan teu sidik, ari kana beungeut aing mah pas. Heeh, aduh. Alah. Aduh. Oh, ieu geuningan. Aduh, anjing. Cing pas atuh. Alah. Abong nu mabok sia. Tibalik belgug sia teh. Ah, kena aing. Abong nu mabok. Mabok oge da nginum aing. Tapi deuleu ku sia loba oknum pejabat teu nginum tapi mararabok, mabok jabatan, mabok harta, mabok kedudukan, nepi ka ngahalalkeun sagala cara, duit rakyat pindah kana rekening pribadi. Sok mikir deuleu sia. Teu kaharti ku pikir. Teu kahontal ku akal, anu mabok bisa ngomong kieu. Heeh. Jigana nu mabokna urut KPK ieu teh euy. Heeh, jigana mah. Astagfirullahaladzim. Anjing. Geus jam 9.30 euy. Can isa aing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beuh, nasib nepi ka kieu nanya. Heeh. Da teu kahartieun. Ah, nu penting mah hiburan daek mah jang ah. Nu mabok kena eueuh nu mabok kena da amaluna amalukum teh mah nya. Heeh, moal nyarek, moal nitah aing mah. Heeh. Oh Tuhan, kalau bulan bisa ngomong, tentu careuh bisa ngaheujeun.